Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abah Agus, insya Allah pada ka daerah Cimaung, Desa Pasir Huni, Kecamatan Cimaung, sejak istilah nama nyakseni pemakaman almarhum Ananda Eril. Nah, kerasan panjatan abahna sekedar pribadi berangkat ke daerah Cimaung. Usah kita komentar di apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan sadayana pokoknya mah dipaparin kesehatan kelancaran sadayananya pokoknya mah ya di daerah Cimaung khususnya daerah Cimaung bagus terus di lokasi beut leuhiteun karasana mah ayeuna nakasaha kemana neang gantina ukur pasrah ngadua kanu kawasa mugia anjen cing bagja di alam baka tingkah polahna ngalebatkan bayang baik nina kututur basana sempal kuyun rejeng imutna ayeuna alhamdulillah enten bekasa terus kita lokasi karena di daerah Cimaung biasa kurang di dimasukkan meeting selawat di lokasi pemakaman saha nakamana neang gantina ukur pasrah ngadua kanu kawasan
Ya anjen cing bagja di alam baka. Nina ku tingkah pola na di jambari alasan abang mana ise tapi atur buntennya kemargi ayatan terbiasa ikut atur bunten kasa dayana wali jambari alhamdulillah dengan ayana apa terus jasa sumbi ke tempat pemakaman almarhum Ananda Eril. Kurang doakan bisa Dayana, mudah-mudahan almarhum sing ditampi manisana, pepanala sing jantan ahli surga. Musa kita tiapa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuna, nganukur tinggal wasna.